hari geus balangsak selot aduh sia ka mana atau otak mana we atuh Rabu ka di Bansial. Sudah jatuh nincak tai tertipa tangga. Ai, bau aja. Dadas. di ditu tah loba Dangkal. kan areleh wae euy di ditu mah di tempat urang di ditu nya jamis leh dari ponan 25.000 50.000 Tong kagok gitu mah nya. Bila perlu lamun kalah jual ginjal kan selesai. Aya kan? tapi aya nu selot anu sombong baturan urang depo 2 juta awal bak menang 25 juta Jadi saya langsung main deui depo deui 1 juta menang 15 juta Heeh. cepkeun ka ayeuna ditanyakeun deui main deui can euy kayak euy cenah mutna euy geus sabaraha minggu berarti wah geus lila urang can main urang teuing teu ngarasakeun ieu cenah rugina Oh, gitu. Oh, nungguan rugi na. Sombong. aya nu sombong lamun teu percaya jelemana pokoknya mah sok nongkrong lah di si Oh, orang ngobrol cuman nu selot sombong karena memang manehna tekos batur baru konsepnya teuing punya orang tapi orang anger teu kagiur walaupun puluh juta belas juta oge tidak yang pasti we gawe capek menang duit walaupun eta teu ya, mencukupi tidak belas juta gitu. Kan ini konsepnya gini ya. Konsepnya Simpang siur langsung kumaha oh konsepnya jadi kos dia merenya lamun dina pro tenang tuh ya butut kan berarti yo makin gede. kita berbarengan gitu malah berjatuhan. Perang udah. Bisi anu gaduh komputer, heg saenya pameh yang rusak pasti kan gabi. Gratis. ya woi jadi jo iya pandai Pan ieu di dieu tah. di dia Ieu mah test pack ieu mah. anjing respect iya respect di dina si totek Jadi lamun pas diterapkeun pan menyala, nah berarti positif gitu. wah iya nya wah kapal api minimal Jack, ayo orang keluar. Ngapal api. Orang mikir kapal api Tikrolanya. ngapal api heula atuh asa bosan gitu. Berdiam diri kita. bangga orang bae kapal api si beri angin duduk beri Itu satu kan depot. margin. banyak kan Banyak. Mana kan gratisan aja. Mata kelilan ah. nambah iyalah Terdengar yoi, terdengar gemericik. Hah? Gemuruh. Terdengar Udah gemericik. berapa iya Gedean. Mana gede? oh iya aduh jangan dulu Oh iya ya. Aja orang soalnya untuk biaya hidup ke depan Aja masak. Riki tuh mah. kalau jo no motor we gancang Dua. Justru eta panungguan kesalna, Bro. Asa canda ya dia. biasa saja Lemari pinahu gitu. eta tah lampu di luar Asa canda. Alih Paling fungsi. diganti, Bro. mana Iya. nu hareup biasa saja aja 5 iya, Bro. Kemana sih? Mana? Baik. Mun menang bejanjur. Amunisi otomotif ya jaket tuh orang 2 apa torna? terserah Bisa Itu deh ketemu yang pas kelasnya. eta teh arek 2 kali manehna ngelakukeun nggak sekali kali sekali kalina berarti percobaan teh mana teh Mimpi sukses. nu pertama teh gagal gantung diri gagal oh gantung diri kabar ngeri barunya ngatung. lamun
eta ge da sebenarnya cuk urang memang murah lagi teu kana cair mah. Kan karang Tidak. Lamun secara logika sa ieu jelema nya maksudnya sadar. wani-wanina jelema bunuh diri lamun misalkan nyemplung kana cair ini pasti ketika engap berontak menyelamatkan diri lamun geus peledak langsung leungit mah kan itu terus bisa aku mah itu sadar ya mana teu sadar makanya kunaon kebanyakan anu gantung diri kan memang paling mudah jeung paling teu bisa dicegah ketika geus ngait gitu geus teu bisa dicegah soalnya ngangkat itu mah bisa dari geus ngait prak gitu kan Kabang nu gedean. Utang abang pan adina teh sangkatan. si Yudi Dina gedean. si Yudinya si Yudi apa sih si Ricky nya Si Ricky urusan. dulurna eta mah si Ricky tapi eta bisa nganjuk itu manehna kabangnya karena manehna gawe di bank oge mungkin ya jadi Eta nama anu ieu nama 2 kali dan sekali nama bebeja manehna kaburu kasusul ku bapana bayar ku bapana teh 30 juta utang teh anjing ka jelema eta teh ka jelema 30 juta da sok datang wae pan cenah ka rumahna nagihan wae bayar ku bapana teh 30 juta si utangna teh namahan deui ari eta teh baheula nya sebelum main salat bener-bener nya henteu pas ieu pas salotnya kan oh anyar berarti pas ieu nama berarti bengkak nama karena slot benernya tah anu gegede nama kabang jeung kapinjol manehna teh si eta kan gawe oge nya anu jadi gede hutang nama itu maksudnya nuku orang teu kaharti teh nah teu cukup apa karena gaya hidup gitu manehna teh wallahu a'lam eta manehna soalnya tuh pernah terdengar gitu ngaranna oge sih eta maksudnya ente punya pergaulan anu nya hedon di Jampang gitu nya namun Yudi kan geus jelas katinggali maksudnya katinggali gitu bahwa sieu emang banyak uang gitu uang si eta mah pernah modal yasir gitu kan si Yasir jelas gitulah si eta mah pernah katinggali seotak seutik sih bang nanya nabung teh kan nabung utang gayana kayak nabung jadi tiba-tiba meledak bahkan manehna oge kaget gitu eta teh 30 juta teh ka jelema hungkul teh nu dibayar ku kolotna teh da kaburu tah eta teh pas bunuh diri pertama kaburu kanyahoan ku kolotna bayaran ku kolotna kabar 20 juta kolotna cek kolotna teh aman cenah 2 minggu ka hareup mah anu bulak balik ka imah nagihan beres dibayar eta teh ka dieu mun aya deui aya keneh aya deui nu nagihan teh ka rumah teh ting depresi manehna ting kumaha pasti ya depresi mah pasti padahal anu kaduana ge apa sama pos maot bebeja eta ge kan motornya bebejana kan geus di ditu eta mah manehna posisina jadi teka susul lah jadi teka bari susul penyawa di tempatna kan di mana anu kahiji mah Kondisi tetep aja. bebeja manehna langsung eta tuh seduh potabi itu maksud orang berarti ketika manehna bunuh diri eta geus eta eta ge menyadari bahwa manehna mung rugi deui gitu nya mung rugi motor deui kalau kan ditambung Tapi seduh Sok jeung ieu jeung kecap jeung cuka saos. da pokona mah HP-na dompetna area di dieu aya di dinya maksudnya berarti masih kan bisa berpikir rasional ya Mata orang kira maksudnya lu depresi geus teu bisa berpikir rasional saking ku sadarna manehna. Saking ku bener-bener waras melakukan hal itu. bener tuh Soalna anu teu waras mah itu waras mah mulai istilah bunuh diri nu gelo mau cerita nu bunuh diri tapi aya nu galau bunuh diri berikuan kumaha cara coba gila dulu urang hayang sebenarnya gelo teh ngan mung leumpangana heuh. itu kurang dibere motor dah itu kudu banyak alasan Tapi urang yang geus gila, Bro. bener tuh Urang geus gila ieu. bisa lah gila anak kan masih kategori iya Jo standar lah Standar. masih kan bisa ngobrol jam 11 peuting kubur beunang pasti soalnya anu lila nama di Ciracapan kunaon tah di Canakeula kan itu kan polsek Ciracap oh iya tapi eta tuh otopsinya mual malah terus itu bro kan bisina pembunuhan
tapi melihat didinya teh baheula lagi pernah iya kan kasus oge baheula didinya teh teu anu awewe Jadinya wae teh wae kan. didinya wae Bisa wae pan di tukang enu nendang. sigana didinya setan lebih tapi jujur gak kental pernah Cang? Acan. Iya, acan ngomong memikirkan ngomong. untuk bunuh diri saking kuat Pernah. masalah edan-edan pernah untuk berpikir kadinya edan pernah Aku yang bunuh diri ya. inget kene orang eta musik teh lama gad teh naon judulna teh pokona style lah garis di tempat gawe orang tengah rokok sembari wah anjing penat gitu Bunuh diri enak nih. lumayan yang bunuh diri cur ngegantungkan kali gitu ya cur orang naik nah ngarayap pada itu orang imajinasi orang gitu kan kurang sambil dikirkan tah tangan orang meyakinkan orang bahwa efisien mal maksudnya bakal mati mah orang gitu kumaha gitu Simulasi heula. semakin kencang pressure-na semakin tarik semakin kamera muka ge dirarasakeun Aduh sakit. wah tidak can iya kena euy maksudna bener-bener sungguh-sungguh sakit jo soalnya orang ke harita mencekik orang sorangan emang bener-bener orang ngapastikeun susunan saraf sih katanya didinya langsung orang teh tek berpikir ketika orang pae orang boga nyokap boga kena keluarga boga kena beberapa hal anu kudu diselesaikan wah orang geus wetiknya wah pemikiran itu Berarti orang can warasnya. Nama orang belum bunuh diri. jauh cerita bunuh diri lu orang waras tapi iya nya kebanyakan karena etanya dan kebanyakan anu tragis cerita-cerita anu tragis ekonomi wah iya kemarin pembunuhan tadi urang mah tieulah dan si keling saat aja si Tunggul bahwa anu membantai dua orang ya. dua orang Tiga katiluna supir lolos supir langsung cabut kabur mereka mencekam gitu orang harita eta kebenaran pisan orang pas balik pisan di Bandung sekitar 2 hari gitu tiba-tiba ya berita anjing berita halus itunya di Jampang tuh orang arek balik di kaditu teu boga duit Jampang mah sakalina aya malah ketika ieunya ketika orang di Bandung ge nu nepi berita ke orang teh berita bagus berita goreng si ulen ketangkap lah di repair lain itu baturan jeung babaturan gereut lah memperebutkan di kedai ribut lah dia tah jempol kan ya sakit tuh orang ningali katanya kan bari kencang banget sumbu pendek kabehnya orang yang bener tuh apa karena apa karena emang kualitas orang apa kualitas pendidikan orang lamun pendidikan geus bagus kan saya tak dididikna kan bapana kan oke saya tak tieulah kan kurang apa kronologi teh karena babehna teh bareng jeung babe urang sebagai ASN instalasi jeung babe urang jadi emang babehna ge temperamen mengiyakan dan cara mendidik nah lamun eta aya didikan ya jotos cara mendidiknya emang gitu layak wajar kasar gitu nu di siana lain iya tapi iya hukum alam bisa gitu rimba lamun ngomongkeun soal didikannya orang kan dulu ya orang tua di mana gitu kan kerja orang kebenaran ya pas ada diurus lah ku salah satu keluarga memang didikan keras digampar lah pakai kabel gede cilepret emang balik dulu Jerman ke orang tidak melakukan hal serupa ketika datang ke sekolah misalkan apalagi orang mentang-mentang orang
dididik lah gitunya. yang gitu datang ke sekolah temperamen diaplikasikan gitu. Tapi ada beberapa mungkin ya anu jadi ke trigger oge merenya. iya pasti aya Trigger bahwa anjing dah hirup aing ge geus kieu. mah aing Menurut gua Aing we gitu. paling enak digampar teh lah orangnya ku orang eta teh. Kusa. Ku nu maksudnya orang yang kepercayaan nyokap orang gitu. Tanpa sepengetahuan nyokap orang teh berdiri di pintu tah kieu. Pas keur anjing leutik lah orang. Sekitaran SMP kelas 1 lah. Diri disuruh jagain naon gitu. Asana teh magicom asana teh soalnya kan geus rusak. Jadi kudu ditinggali gitu. Jadi tengah tarik ke sorangan. Orang belaan berdiri gitu. Kan orang teh nyahonya. Maksudnya kumaha sih gitu. Kecuali kumanehna diberi nyaho lah. Carana kieu ternyata gosong. Beureuk mah. Gosong menghasilkan aroma. Kahareup manehna lumpat. Sia mah cenah paling teh tangga dapat ceprot. Ya ini sakit jelas. Iya nu sakit karena non siku pintu. Cedak gitu. orang digantung tina kerekan Kieu pisan bawahna cek. sumur sia malah ketawa Wah. Keleutik urang kan jeung sieu berdua. Segede bocah ieu lah. Kieu. Kan biliknya rumah teh, lantai bilik. Luhur ge bilik. Iya bercanda-bercanda jeung aing ya. Sieu awalnya sieu di ting masih ingat ting itu orang masih ingat tuh. Lempar ke atas bro. Kepala. Dak, duk gitu. Sekali dia dilempar. Resepannya gitu seserian. Jedak. Malah diam anjing. Diam sieu diam anjing. Giliran urang, Pak. Urang sieu mah kebeneran kena empuk. Nu hipu. Urang kena anu non ngaranna teh. Palang lah. Palang bilik gitunya. Jeduk teh ieu inget aing. Das. Bakah dapat tapi urang sekali. Selesai indit ketawa. Iya teh gelas yang Iya sih parah permasalahan. Sudah tadi kadinya. Iya gelas yang permasalahan. Kadinya. Tapi memang kan balik deui nya ka jelema nanya. Orang tidak melakukan hal serupa gitu ka bocah batur. teu paham Kudu eta alus jo. Ih. Alus eta konsep. jangan dulu napa Konsep Panas. ya elah tapi apa kebetulan juga apa jangan dulu mungkin si Jack satadina gelas eutik gitu kan. Biar seperti wine gitunya. agak Konsepnya seperti wine. jadi diatur gitu sok mangga aja Coba kembali ke pendidikan coba. Pakai serupa konsep. Gitu kan. Jadi balik di ka jelema oge nya. meskipun seorang preman anu latar belakang pesantren kan tiba-tiba tidak mempunyai latar belakang kekerasan jadi preman jadi tergantung Kunaon orang mas metak nyambung soal ngobrol komunal di Jampang memang eta. iya Karena miris dengan kejadian-kejadian kurang dangu teh itu kabar baik prestasi lah gitunya. prestasi lah Kalau orang tanya lah satu-satu. Si Ana ieu orang mana? Orang mana? Orang dia. Iya. Orang dia. Nah, berarti si itu kumpul tuh. Yang orang luar. Jack keluar lah Jack. si Abudi apa Ya wilayah ya mah euy. Keluar dulu obrolan. lanjut Oh lecet. Kan ini sama. Bos. Oh, baik. si Il bisa langsung jadi pindah domisili di dia Karena kekomunalan masih didapat sih wah nggak Kawan bro di sini bro. wah tuh kenal Bis di naturalisasi sih. 5 tahun. kan gitu si Jack kenal kan ngewe komunal jadi ada beberapa perihal sih di urang teh Jadi nu ngarina teh manehna menganut ilmu-ilmu ieu sih eta ternyata. ya ilmu kebal nu itu. pertama Kan uragan. Nu paris lah. sudah menjadi namanya Itu sudah menjadi. Udah untuk zaman dulu kultur zaman dulu kultur. Harusnya manehna menyesuaikan emang akhirnya masih kena. Jadi orang sering lain seringnya pernah 2 kali melihat manehna marah-marah kalau betulan urang. oke Di jalan dia 3 kali. Nu pertama bawa turun orang arek di sekolah baheula.
di sekolah macet di Cinagen teh si kakina ke tengah gitu posisinya teh kan macet otomatis ereunya si sukuna ke tengah manehna saling ieu meureunnya pagigir-gigir gitu ngagokan meureunnya si sukuna teh karena berjangkung situ Tendang. dicarekan eta suku sih mesti potongkeun ku aing sih. Yang pertama ya tanu kadua ke nongkrong urang teh nya di hareupeun sekolah balik sekolah gitu mainnya liwat ayo batur orang kan ya karena pinggir jalan gitu pasti dilihat lah nya anu liwatnya ditinggali gitu anjing halus euy motorna motorna gitu mainnya tarik tuh balik deui geus jauh teh balik deui naon sih neuleukeun aing teh dicarekan di dieu indit lah nu katilu kalina urang balik jeung babaturan urang sarua gitu kejadianna manehna lewat baturan urang ningalikeun Bisa. ningalikeun teh karena panas ya karena meureun emang liwat ya urang gitu bukan karena ya dendam atau naon teu wau balik deui dicari sama baturan urang posisinya tukangan urang dibonceng ku urang Tapi teh diladen tidak ladenna da urang teh nyaho ieu jelema gelo cek urang teh mun jelema waras mah moal kieu cek urang jelema waras lamun jelema gelo mah moal kieu cek urang ya bener tuh udah tajam diksi. kurang tajam diksi pak. jelema waras cek urang teh ieu lamun jelema gelo mah moal kieu Nah, kesibukan naon teh. Bunuh orang. Berarti tanya jeje teh. Itu orang itu tanya tahu Itu halus-halus we mah. soal masturbate pak. kesibukan Kesibukan nulis Teu goreng anu kesibukan pananya oge lain ngaran teh lain dan rutinitas. rutinitas. Orang teh sibuk karena hal naon gitu. Sibuknya karena soal lo masturbate kok kieu sampai we lo kok sampai sibuk gitu. ngocok Solo mastu. Solo pan aya kata solo dinya na. Dengan sendiri. Featuring Featuring bisa. Bisa duo bisa. collab. Collabs. Aduh, sedang collab. Masturbate. collab kelamin Ayo orang collab kelamin deh. Tadi asa si Aki jadi kemana? Kita tadinya Oh, ke mini gede bage. Sok nongkrong pan jeung si miris. Berarti nu ieu mah budak Sarapal unggul ya? Nu dua. Iya, gawe dak sekolah belah. Sekolah. Budak jin tuh belah dia. belah itu budak pulung Jelas saya gitar di Jo. Oh, dicokot tuh belah. Nah dibanting ke orang pusing. Kumaha? Rusak. Gitar apa babu kayu bakar aja. Banting. Karena Langsung- suara tidak mumpuni. langsung nyate di dia. Bakar jeung gitar-gitarna. Tiba-tiba ada yang ngambil. Acana gitarnya oh mangga aja. diksi macam apa Kadang sok teu jelas. kadang maksud teh jelas Simulasi pak. Enggak je. tah lu kemarin lu ribut aja kumaha aja euy Kumaha cik kumaha. kumaha di dia Kumaha cek kumaha kumaha. kumaha Oh orang kayak nanya ke mana kan orang kayak nanya gitu karena sok kumaha cek tekan ayeuna. Urang kita ngadenge cerita cerita ieu cerita sok kita ka urang kayak gitu jadi soalnya ka urang nelpon Heeh. kita mau beceng ka urang ya Kumaha eta teh. Mau bedil ya? mau bedil Cara cara mau bedil nah naonan kudu bebedil jelema gitu kan. Aneh oge. Usah tong. Kepanjangan. Ieu titah mawa senapan. mau senapan ka urang kan jadi orang tuh penasaran gitu padahal orang seserian di situ Bro bawa pistol. kasus macam apa Nah gitu sugan urang teh ada keributan di sini. Nu lain. Oh nu lain bahas oke next. orang sekolah Komunalnya eta mah. Komunal sih biasa. Hah? Nu lain. Emang trauma gitu Jack Trauma. Pas orang ditinggalin ka dieu keur karya we. Anak siswi SMA di sana Siswi. ada Siswi? anak siswi ada sedang kieu we Merokok. ngeplay gitu sedang merokok. Neng kalabat cek urang teh. Yang dua kepanggil. Dewe kurang dia jadi. Komunal anjing. wah kawan diajak gitu Jadi sugan urang teh ada yang menyerang balik gitu. Tepi radu anggur 2 botol. Aduh diksi. Bro aing Morgan anjing sehat-sehat wae gitu. Tidak ada hal yang perlu ditakutkan. SMA wajar. saya mau wajar sangat wajar Sugan urang teh akan ada acara baku Hantam. hantam dengan pisau golok karena
sangat wajar ya teman. Pensiun. Oh, sieu. Mabed senapan lu. Jadi Iya mau senapan. senapan. Aku ya. Power pan bisa. Tiu lagi aya budak Sukabuminya udah keluar. Manehna merasa orang Yang di tempat gitu, di tempat orang-orang yang ya katakan edan Akam sih bukan. datang keluar manehna. Tiba-tiba aya beberapa pengamen cekcok lah dengan pengamen Heeh. sampai mengeluarkan Kata-kata iya, kotor. Oh, airsoft sok dan paling tembak sih aja di pihulaan dipukul. pakai iya bacok Mantap. di pihulaan cetek Kena teh. Kena teh teh. Kena pasti kena. Mister Kapar Pertanyaan macam apa eta? Mister Kapar juga anu paling linu menurut orang ieu teh kakina Di kadek deui. nu sisa kulit ieu teh kulit bawah di kadek ieu teh di kadeknya berulang sekali kaki nu ieu dihajar habis-habisan sampai kan keluar darah habis tadi sampai kan meninggal tadi di tempat sih meninggal Kehabisan darah itu pasti. tong tidinya genting pokoknya ngaran-ngaran pengamen dihabisi ke orang tempat eta sempat kejadian tieulah di daerah Sukaraja ditanyai berapa belebeb lah ditanya alamat teu jelas gitu teu jelas gitu lah eta kan dia Diiris. biji ya, Oh, biji tanah sesuatu. dia sampai meninggal berdua nah, masalah kan itu sungguh-sungguh sangat masalah jangan sampai ketika kita kira kepikiran pak anjing kepikiran kita oke dampaknya iya mikirnya tuh nya langsung gitu tah Oh kan soalnya rusuh. Buruk kadi ayeuna genting pisan gitu. langsung kaditu tuh kurang ge mau baca na bro lah naon lah ieu naon lah urang ngopi we di dieu ngarok Cuman aing teh. Karena orang Lu sih rusuh. Lu kan harusnya sebagai tetua kolot gitu kan. Hadapi sendiri. Buruk kadi kuat genting. Oh, kuduna iya beliau ikut minum ikut enggak ngaku. Barudak ngungkul. oh memang teh di dieu lokasina di kamar itu. cuma katanya kurang gitu. Lamun teu ka angin eta geus aduh. Aduh jauh. Biarkan saja padahal. dieu di hari Tinggal rokok. Asik Video nih. ya. Bioskop bro. Bioskop langsung. Enjoy. Langsung. UFC nih UFC ini. Main eta siaran langsung. Lu sih tidak inisiatif. satu terkapar weh sadi atuh Sok lanjut. tiba-tiba Tapi orang warga can pernah ninggalin nu gitu eta unik sih dalam mun. tiba-tiba warga berkerumun Naon pasang sabaraha tak aing Jago hideung. mana? Aing mah hideung. sumpan di dieu mun cek dina bahasa agama nama ieu lah berkahna Berkahna. bagi ente nanti Oh iya kan. iya kan Sok sa hadiah pasang. hadiah ketenangan, pertandingan Keren oge. hadiah ketenangan teh. Tadinya persahabatan. oke ya iya pendek teuing geunya nya Urang dulu panjang aja dan teleponnya rusuh. Bos lapar. Terkapar. Bos napan bro. senang Panik ngapain ngomong. bawa Orang sesudian di situ. jujur yo efektif eta nu kitu Menakut-nakuti. soalnya teh lah babaturan urang Nah, ceritana aturan euy. satu pekerjaan ya mah ya satu pekerjaan yang dimana pada saat itu pulang selalu malam kan marah-marahnya geng motor Iya. pilihan orang hanya satu-satunya motor dikasih warna pink selesai gitu. Teman orang nu eta rada gila oge pemikiran aja pundi-pundina rada loba oge beli airsoft aing mah cenah anjing tengah todongkeun we cenah aya mah Dan itu berhasil. kejadian dituturkan ku geng motor sebar orang gitu kan aing sudah tahu ya cenah ditambah jelema lumayan oge non nyalina mumpuni gitu kan lah standarkeun ku aing cenah Kalau sadarkan ya. nah aing gua kieu kan wah cing main kan dia kan lumayan
getas oge nya suarana Tarik bisa ya. mirip mirip kos senjata api cuman eueuh ledakannya Oh, percikan apinya. Jeder. Wah anjing langsung pak lari pontang panting motor teuing motor di mana anu pakai anu lari di motor anu bawa kieu anu pakai kieu anu lainna teuing kabur teuing kamarana indit sieuna manehna lain kudu kituna sieuna eta polis oh eta sieuna maneh kumaha eta teu aing teh tinggal diam ku aing nyesa we nyesa we ku aing pukuli anjing eta gila-gila urang malah dipingkeun masuk urang selesai aing aman di jalanan berkendara wah ieu mah kenapa ieu mah pelangi lari cenah gay ream Kejadian di Sukabumi mah geng motornya nya. waduh motorna jadi aya cerita botoran urang nu balik nguseup heeh kan mau jujurnya para rancang kasorot di tukang kasorot ieu marana kali ieu tukang nguseup eta 3 motor dikira meureun dikira dikira akan ada penyerangan eta lamun jujur di dieu sebas ieu sapat anu beunang teh kuping saeutik henteu 2 cm sih ayalah kagores gitu tapi karena kaget panik pingsan warga berhamburan langsung lompat Padahal tukang nguseup si arek mencari ikan loh kok malah yang buntung ini soalnya naonnya cek batur nah sih itu jelas jelema teh nyaona naon dikaget eta teh sebenarnya aya pesan di sana pesanan naon udaheun tah aing kieu gitu. Untuk musuhnya trigger musuh aing ge kieu wae wani gitu aya oge rumorna cenah ya kayak banyak ospek tah Rumorna. rumor emang bener mungkin yo harus Bener, mukuli budak pom misalkan ospek yang diambil motornya pukuli we Pukuli. sampai tepar aya kejadian anu lucu berang-berang jadi pada saat itu 17 Agustus Iqbal orang kebenaran di tempat 17 Agustus aya upacara di Pelabuhan Ratu upacara besar lah anu tentara-tentara bawa senapan panjang ya kan satu bisnya di lain bis tentara pisan tuh bis normal bis pariwisata dipegat ku geng motor dipegat siang bolong aja posisi di jerona di tentara karena unggul. itu nggak pakai baju seragam nggak pakai baju biasa sih tapi sebagian aya nu make seragam dipegat motor dipalang-palang ku dengan percaya diri dengan gelagatnya wah dor kaca para repus gitu ya. teu ada para repus cuma di tak gitu. Cukup keras soalnya kan kaca bis depan akrilik mah dak dikit anjing keluar aing capek meureun paginya baru aing selesai upacara di jalan aing ingin nyampe malah di Pas balik lah berarti eta. malah dikieukun eta kalau luar jelema anu teu boga salah pun kena tangkap ngilu lumpat masalah nama Panik. eta panik atuh udah langsung keluar kabeh kan nu kitu mah keluar nanti jadi henteu rusuhnya hiji-hiji kok hiji-hiji tapi cepat gitu Terlatih kan. cok gitu tah wah langsung eta anjing mampus eta nu geng motor eta kabeh di dinya Beak disiksa. nu karunya nu nongkrong di warung nu nongkrong anjing di warung aduh tapi orang kunon orang jigana orang di daerah handinya orang ngilu lumpat kenapa pasti kan orang rada jauh jadi ieu buntut ieu buntut bus orang radius 10 meter lah eta aya naon ieu langsung kena pukul anjing eta habis Oh, didinya langsung dihajaran namanya. langsung diantar pakai ieu anjing pakai laras panjang Laras panjang teh. anu ieu kan pisau Pisau terus tukangnya emang kayu kan. tumpul kan jedak anjing eta kepala walaupun pakai helmnya
pakai helm emang. Tapi kan lamun kena kana Nokia apa Nokia kan Mampus. sedap oge. Sedap. Wah aing nonton we dari kejauhan gitu. Eta mobil teu dipaju-pajukeun sampeun maracet gitu kan. Pada akhirnya ke Polres datang mengamankan anu diduga Itu biasanya budak sekolah yang biasanya kayak gitu. kacau nah cek teh geus eta keur parah-parahna bener-bener parah eta sungguh sangat parah. Lamun kejadian orang pribadi boga oge orang kejadian pribadi orang kan sungguh sangat menghindarinya keluar di jam malam apalagi malam minggu jam salapan teh geus dianggap malam pisan ku urang soalnya wah genting euy Ke rame-rame suka bumi ya. aing lupa main ke rumah teman lupa itu malam minggu jeung naon ngaranna teh lupa waktu anjing geus jam salapan cing teh balik ah ngendong tah manehna tuh ngomong ieu malam minggu kampretna tadi wah coba nanti sukan gawe langsung gas urang teh tah. Pas pertengahan jalan Di depan banyak orang. buka HP Sabtu jadi nonton HP teh. Sabtu anjing jam 2 anjing malam minggu pak aing arek balik deui babaturan urang geus lah cepet puguh bae lah gas sugan eueun naon kan lajurna satu arahnya di dia trotoar tidak mungkin orang putar arah soalnya lumayan jangkung trotoar sekian Kudu ka ditu Wah, nyari tempat ieu. Putar balik. anjing kesorot di jauh eta jelema hampir 5an dikieukeun pak murai panjang kieu berdiri aya sebagian anu merokok anu sebagian pinggir jalan ieu geng motor teh sia sumpah demi apapun orang berpikiran geus Mati gua ini. jantung geus wah Berdebar. tapi kan orang mikirnya orang tuh gak salah kenapa orang tuh bising yang orang perlengkapan helm ada sarung tangan make gitu juga seolah-olah aing anak baik-baik lah punya apa ya ceng so deket teu nyararampeulkeun jeung urang melihatna kok motor gitu motor pas berangkut kenal anu pernah bikin stiker cuman bintang si eta teh stiker atau orang dinya weh wawuheun kana motor urang kemana balik curang teh iya naon kieu rame kieu curang teh depan sok beuking motor di dieu urang gempeur cak teh di ditu keneh aduh hampura aja tidinya lah penawaran ngopi naon tapi kan urang diantarkeun ku 2 motor teu urang sieun ka ditu Itu 2020 nya ke 2021. awal-awalna pokoknya orang keluar sekolah saya inget orangnya pas orang zaman sekolah kena nggak begitu tidak rame 2013 lah 2013 Pas genting-genting teh. 2016 edan Kemarin kan urang anyar anu lihat leungeun ngagoler teh kan. Aya berita sama baru-baru eta leungeun ngagoler. jadi kieu anu pas orang di ditu sering kejadiannya sering tapi insiden nanti anu leutik lah motor dirusak warung dirusak nu karitu Penjarahannya penjarahan nu karitu kan tah lamun ka tahun-tahun ayeuna jarang tapi sakalian aya gelo diheula tetanggaan lah kampung nanya jeung kampung teman urang keur main game online barudak leutik SMP SMA lah dibantai habis-habisan anjing ku geng motor anjing main kadek yeuh lah main kaki lah tapi no karena memang tumpulnya tumpul itu terseket gitu wah lamun seket pak wah kata bahasa kali ya Sarua juga pas itu orang masuk ke Bandung 2000 Bandung tah anjing 2011 kampret banget Bandung eta Bandung mah tahun-tahun 2000 lah 2011 2010 na teh ada kasus edan-edanan jadi orang kronologina orang flashback seetik kronologina orang Papua berkendara di daerah Cibiru bersenggolan dengan anak pribumi ogah lah di sana orang Papua anu pada ayeuna jam 2 malam beralibi sudah tahu rumah nate si eta anu tadi hogag jeung urang di jalan teh eta masa lembur saya Cibiru Cipadung abis pak dipukuli sama orang Papua aya anak anu main game online tak pingsan masuk ke rumah warga dihajar abis kabeh eta mah orang Papua gitu
eta mah lamun teu salah sampaikeun ka rame ka Papuana. Heeh, sampai ngerame. Heeh. Anu di orang di tuge anu orang Jawa di dieu. Ya, aku seru. Nyampe disarumputkeun. Disarumputkeun tah. Tidinya teh eta teh budak UIN ternyata. Orang Papua teh. Orang Papuana teh pas urang kadinya pas genting-genting nah gitu. Gila orang berteman di Papua pas zaman-zaman ospek teh. Tah tidinya aya we samar-samar gitu pembicaraan bahwa selama 2 tahun jangan ada orang yang Papua masuk ke kampus UIN ke lingkungan Bandung. Tidinya teh pada akhirnya apa seluruh komunitas Papua anu aya di Bandung harita anu aya di lingkungan Cibiru, Kabupaten Cibiru beralibi kabeh. Ieu perang dilanjutkan apakah berhenti cenah. Ayo lah, nah kok kalau ngobrol, apa dilanjutkan? Sadis-sadis ternyata orang Papua. Satpam kayak kot sebuah nonggolan gitu, nunggu cangkel pindah kan UI. Ayo cerita nak itu, anjing kayak gini, Kayaknya selalu ada gitu. Tapi orang lebih kena setuju ke rame-ramena STM. Soalnya jelas musuhnya eta, bari jamna jelas gitu. Kan maju ke rutin gitu. Jadi orang nyawas waspada mingguan nyaho lah gitunya Tempatnya di dunia kan muak daripada geng motor random pak sasarannya. Ketika maksudnya ketika baru ngajian geng-gengan gitu tuh jadi akhirnya orang teh trigger ya. Nah, kita kurang sepakat. Oh, citra halusnya gitu. Itu aman Jack. Sarua oge. Seru mana? Sarua. Sarua kumaha itu. Lebih beratribut lamun di ditu. Pakai jaket. Nongkrong di jembatan karyo. Kan di Citanggar ge markas naon? Markas cenah. Extension Brigade Setisi. Lebih ngenangan gitu. Lamun XT asa baku stisi keren. Terus kamari anyar eta 2000 jadi perawat Pak. Keluar jadi perawat. Baturan orang sarua si eta si Bedug apa si Bedug. Orang Cibodas si eta. Barbar oge gitu. Saling bacok lah di rame jadi. Anu lebih empuk teh cerita teh Jakarta euy. Jeung Bogor. STM. Dadas. Jadi kan anu di Sukabumi nya paling 10 orang, 8 orang tawuran teh. Tidak lebih dari itu. Jadi itu sasekolahan jeung sasekolahan. Bayangkan anjing muridna. Katakan 500 jelema we. Turun kabeh. 500 jelema turun kabeh bener-bener turun. Jalan tol Abis ya. Ketutup. Eueuh akses. Bahkan mobil anu di tengah ge Ikut diambil. eta kalaluar jelemana. Baik mending kalingitan mobil paribasana gitu. Tah, misalkan 100 orang misalkan. Ieu henteu kan lamun di Sukabumi maju mundur ya. Gimana tuh? Langsung maju. Lamun dikira geus mulai melemah pasukan mundur. Ieu digerusur. Anu aya ieu kebacok lah. Ieu geus ngambay leungeunna. Gerusur di barawana motor. Videona loba di YouTube urang. Edan eta bener euy. Anu ngeri mah anu nempel ieu nanti cerulit ka Parang, ieu. Nempel cicing digusur teh nempel. Saking ieu meureunnya nancep bisa karena coba orang riset eta teh masalah kronologi apakah kultur apakah Iya, emang di zaman baheula. kultur. Jadi ketika kurang digalinya kunon sih bisa terjadi kieu. Awalnya mun Sukabumi terjadina di dua sekolah eta unggul eueuh deui Pasundan jeung AMS awalna lain AMS KC ya KC AMS aya-ayana anyar-anyar tah dari situlah sekolah-sekolah lain pada ikut gitu eta mah puguh tah aya kisah kelam di balikna gitu kunon terjadi kieu lamun sekolah lain teu hanya ikut berbagian ikut-ikutan seru juga nih Maksudnya beralibi kelam teh emang saling bunuh jadi kan kumaha kos seumpama aya nu lewat naon awalnya sih hanya naon ledek-ledekan saling ledek imbasna dipaehan masalah biasa
namun nu budak AMS eta kacau emang bener parah sampai kan dimusuhi ku polisi oge mana merasa dididik ku tentara katakan tentara jadi kan deket oge jeung yang sih eta teh kodim lain sekolahan polisi teh secapanya coba capa eta diledekan lamun anu aya sekolah senamnya manehna berangkat sekolah diledekan dihina dibully dihina we dibully diturutan push up hareupeuna beri seserian beri ngarokok ini itu kan kesal kan polisi pun bahkan gitu kieu tah lamun di Jampang oh kisah kelam ikut-ikutan wah di Sukabumi rapi itu gas mereka gitu beri gas untungnya ketika zaman orang masuk ke SMA geus antar sekolah geus antar komunitas parahnya eta lebih parahnya eta si Upi apa tekan nyaman alun ninja motorna baheula jadi 2 tak kenopona tarik bising harita pernah ngadangu kabar anu dicoret-coret lain anu maoten tabrakan di Ciragen anu make CB si eta oh pagawe ieu nya dealernya si eta mah apa bengkel di bengkel ruko heeh tah si eta kan kenal orang si eta tatoan itu saatnya si eta tatoan si Upi teh rek balik digeber-geber eta mah di mau besi nya besi naon platnya naon kitu teh besi rupanya lah gitu digusur si Upi tuh nyadar dah karena tarik dan digeber-geber beda komunitas yang orang gitu dihajar nyampe ka si knalpotna nyampe ka bingkang teh kaluhur gitu dihajar dak bingkang kaluhur ulangnya tidinya kabeh di Pademan tuh motorna baralik teh di dalam iya kan si aya PKB kan diksi parah itu zaman eta orang musuhannya jeung bahkan sakelas beda sekolah sakelas beda komunitas ribut nyampe teu ngomong orang itu ngomong loba di urang teh loba ting kultur loba ting tentara loba ting pasukan jadi semakin banyak tentara semakin banyak perang cuma namun tentara hiji dua karena dianggap lemah negara orang malah diperang itu negara di sini salah eta di sini salah lebih Pak parah ya parah di sini itu Pak jadi itu kan orang ngobrolkeun sekolah ningali ayeuna nya eta katakan komunitas teh merasa dirinya sebagai naon Pak berkorelasi gak nih dengan kejadian yang iya tentulah tentu Ngobrol ke- ayeuna agaranya jangan siga sampai itu lila kan itu komunitas tapi bansor itu menyebabkan lukanya sih katanya ke dalam sih luka dalam maksudnya dengan nabraknya emang bener nabrak ambulan karek lulus pisan orang kayak itu karek lulus coba Jo dilanjut yuk di sini udah jelas ya di sini ente soalnya obrolan tadi can selesai masalah tabrakan eta iya buru dipotong iya sama ente. enggak kan Nggak selesai jadi semangat maksudnya sih jadi selesai. enggak kan terus dikubur kan jadi tapi lamun masa dikubur mah teu nyaho oge sih orang penyaksian enggak sama le itu masalah bro jadi tapi cigarnya tadi di itu kayak pas diriksakeun diotopsi diriksakeun ka ditu ka makam cigarnya makamna eta diotopsi makamna aing makam diotopsi kumaha ini orang mah motong pembicaraan ya oh jadi gitu langsung hashtagna lah tentara tadi teh semakin banyak pasukan semakin banyak tentara oh ibarat kata mah lamun dina film si Peter mah kieu kan si Pamana pernah bilang kan semakin kuat power jelema semakin banyak musuh bisa jadi itu semakin kurang kos ayeuna kan ilmu nanaon segala dialap lah dan bahasa Sundanya musuhna lebih loba gitu iya bisa jadi gitu hashtagna kenapa orang lebih kena mencari musuh daripada tidak yang lain why gitu kan simpel pemikirannya kan tidak semua orang berpikiran macam ente ayeuna jelas mungkin eta ente bener pun jelas zaman dulu berpikirna kos marane jelas eta matakna emang serba salah
harusnya orang bilang ke irah batur juga orang gitulah. Tidak kebalikan. Kamu egois. Itu cenah aku macarana. Kita yang kamu berubah gitu. Jadi kos kieu lamun dina masalah budak gunung we katakannya ketika manehna aya pemikiran kieu kunaon sih batur teu kos urang. Kunaon sih teu narek gunung. Pada akhirna ayalah jalan raya di gunung untuk mencapai ceritanya ya. Analoginya. Diksi macam apa? Jalan raya di gunung. Kan Lu kan Nobita. Lanjut lah. saking banyak permintaan dari anak-anak gunung. Jalan raya. Kunaon sih batur teu naik gunung, kunaon sih batur banyak permintaan. Gitu Ternyata mah di gunung bukit meureun. pemerintah pusing, Pak. Sampai kan pada akhirnya Bikin jembatan lah. diindahkan lah permintaan anak-anak gunung teh bikin jalan. Tong jalan rayanya jalan lah. Jalan. Tapi bisa dilalui ku mobil jeung ku motor. Tah, Berkemah lah di tengah jalan. terjawab dong ayeuna permintaan manehna kenapa orang lain tidak seperti orang. Tetapi ketika orang lain menjadi manehna hanya karena bisa, geus bisa tuh jelema nanaon oge tanpa perlengkapan gunung ke tanpa naon, lo penting tinggal gas motor bisa. Tetapi imbasna naon? Kunaon maneh jiga aing. Gitu Pak makanya. Kayak lamun semakin banyak jelema kos maneh embung oge maneh pasti gitu. Pasti Tidak merasa eksklusif. tidak eksklusif eta. Tapi kan orang melihat sisi baiknya heula. Tapi kebanyakan sisi buruknya. Jadi kan Jo, katakan orang miskin mengeluhkan perihal kunaon si batur teu kos aing gitu nya. Tapi kan manehna perjalanan miskinna kan beda. Boga perjalanan manehna gitu. Tetapi ketika batur tak miskin oge sarua. Nu pertanyaanna oke miskinna sarua ya. Perjalananna kan beda. Juga aing tuh miskin mah dahar jeung asin, Bro. Lamun bener-bener pure murni hayang kos maneh perjalanan miskin oge kudu sarua kudu kos maneh. Ya, Walaupun seumpama engkena mirip kos maneh pasti bakalan aya beda paham soalnya perjalanan oge beda. temen orang Benghar kan sisi positifnya keren oge. Kira betul juga orang bekerja keras, punya mobil, punya apa. Seumpama aya oge nu Benghar misalkan ya. Tapi kan perjalanan beda. Engke lamun Benghar nang sarua kos maneh, pemikirannya pasti beda. Jadi kudu kumaha? Jadi moal bisa ngomong ayeuna kunaon batur ciga urang apa kumaha. Oh, aya hashtagna nu anyar. Terkecuali dilahirkan dengan format yang sama, Empepor. kisah hidup sama, satu rumah, satu rumpun, hidup beriringan, ketika gede katakan anak kembar lah. Bahkan kembar oge nya beda. Bahas kayak beda. Jadi Tapi soal senioritas Jack di kampus senioritas Jack. Tidak ada aman sih, Jack. aman. Bahkan diction lagi beda. Orang tadi udah sehari nih postingan baru udah senioritas. kesel. Tapi bener ngomongin senioritas Si anjing sih teh. di mana-mana lagi. Mana kuat sote karena di kampus gitu. Iya, di masyarakatnya belum Masyarakat tentu. sampah gitu. Teh biasana latar belakang waktu ketika SMA SMP beliau orang baik, belum pernah merasakan Jelas. Iya. Karena aya eta Memuncak. contohna aya baturan urang nu kitu. Jelas baturan deukeut urang baheulana emang mana teu boga power. Dikucilkan. Pinter henteu, bader henteu, Dikucilkan. tanggung dikucilkan. Sok asup kampus manehna. Jadi arogan. Iya, hidup ngerasain, iya. ngerasain. Nyampe ka manehna dua kali bayar denda 15 juta. Karena gampang. ngospek diteungeul. Ngospek diteungeul, lapor polisi. Instansi itu bisa nanaon lapor polisi. Iya, selesai. Nagih ka kampus ngaberatkeun ka si eta. Da maneh nu ngalakukeun. Begitu. Jadi Jack ayeuna lu usahakan tiap hari pukul orang lah gitu. Berarti bener tadinya langsung dijawab Bro Iqbal ketika mana ngomong kuna si batur teu urang egois. Bener, egois. Berarti Wajib egois mah, Bro. Egois mah wajib. Harus ada setidaknya mungkin. Soalnya hari ini orang sangat-sangat jumawa. landasanna naon? Hah? Landasanna naon? Agar lu bisa bertahan hidup. Naon da? Wah, itu mah obrolan si Tony kamari. Tidak egois juga bisa bertahan hidup.
hayam tidak egois. Bisa bertahan hidup, Pak. Bisa makan dengan Orang loh. Tanpa sombong. Ya gua makan ayamnya selesai. Ayam tidak perlu ayam. Gua makan semua ras ayam selesai kok. Gua makan ayamnya anjing. Caranya itu baik ngomongin gitu. Iya. Bangun siang cina nanti jangan bangun siang nanti rezeki dipatok ayam. Gua makan Ayam dimakan kemana? Tah, lamun pemikiran orang detik lama karena orang kan sok sering udang berang oge nya. Wah, mana macan udang berang wae dipatok ayam. Wah, lila. Rezekina maksudnya lain urang nanya. Sakeun ka pada akhirna. Mesti salah. Kan urang singkat. Singkat cerita. Ah, orang pusing wae digitukeun ya. Ah, pada akhirnya si bos orang itu. Pak curang teh, pan lamun hudang berang rezeki dipacok ayam nya curang teh. Lamun udang isuk. Berarti anu hudang isuk naon curang teh? Ayam. Naon nya cenah udang isuk? Nu macok rezeki urang berarti. Naon? Hayam goblok sia cenah aing. Geus we udang berang lah mana anjing. Berarti udah kisah ayam ya. Ayam. Urang kan aing udang. Aing hayang wae cai teh teu pira masalah udang berang teh. Ada power of diksi teh. Eta diksi teh tidinya. Gimana Tapi di baik bisa jadi jelema teh karena diksi anu. Gua. Jadi baik bisa jadi jelema. Karena diksi. Diksi. Karena diksi. Tapi kan awalna Latar belakang. pidi baik. Coba lamun pilih buruk. Coba lamun pidi bawa kan Riko. Kritik. Terus di lobanya anu jiga kata-kata mutiara anu orang kesepakat sok aya wae. Aya Misalkan wae. melintas misalkan halus kata-katana mah Naon sungguh teh? sangat bijak gitu. Sok boga teu aya teu. Naon teh anu kurang diobrolkeun teh kumaha? Anu loko urang teh tidak sepakat gitu. Naon Allah kela. No, sok. Cok yang lain orang sedang berpikir. Kata-kata naon heula itu. Kata-kata mutiara jika Mario Sepuh kan berkata Mario bla bla Sepuh. bla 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 gitu. Padahal dia naon sia blog gitu. Mana jeung anak wae main ge hogag gitu kan. Itu ngaku anak lah. Ngaku anak malah. Jadi Apalah arti sebuah nama sih curang. Tidak sepakat orang. iya orang ge lamun dibedah eta bener-bener tak gitu goblok sih ngomong gitu. Kelo sugan. Ya, Tapi nama mah penting, Pak. penting Pak sebagai identitas sebagai naon. Coba mun ayeuna urang, apalah arti sebuah nama teh konsepna pemikiran. Telepon. Geus kental. Iya gitu, saha ngaran? Iya. Apa artis? Masih mending gitu mah. Kan apalah arti sebuah nama misalkan. Jeng, lain Sukabumi di mananya? Dah naon sih? Apalah arti sebuah nama gitu. Mampus lu. Hari itu mampus. Oh, Pak, kapal hidi nyata. Pokoknya ditunjukkan daerah Cianjur gitu mana. Da bego oge. Bego. Sebenarnya keur gabutnya jelema kitu teh nya. Keur gabut kieu tah. Berimajinasi. Wes, oke juga nih kata-kata. Hmm. Tiba-tiba dimediakan banyak orang yang suka. Berarti anu suka ge bener-bener gabut eta. Keur harita keur gabut jadi suka gitu. Oh, Heeh. Tepat anjing diksi apa ini? coba lah ya mah. Coba. Pertandingan seks anu Oh. anu paling anu bisa diingat dan bisa dibicarakan. Oh. Anu paling unik gitu. Oh. Anu nikah. Entah dari segi ritualna, entah perjalanan, entah dari perjalanan. Kalau menjadi Soalnya iya paling banyak cerita juga nanti euy. iya. Paling Iya, besar, cerita, iya. mata kan langsung antusias. Lamun dibabkeun moal mahi gitu. Kudu sabaraha berarti. Misalkan main ke rumah ceweknya ya, tiba-tiba yang diperkosa adalah neneknya. Kayaknya Jadi kana ajam kira aja. perihal seks teh apa ya? Yang sangat-sangat konyol gitu. Konyol lah itu gitu kan. Pengalaman pribadi atau gue lihat orang nih? Wah, maneh atuh. Naon aing nanya ka mana? Sejauh orang hidup kronologi paling konyol adalah Dalam seks. dalam seks Kenapa tuh bisa adalah diingat? ketika jadi ceritanya Tapi yang bisa diobrolkan ya. iya Tapi ari nu sensitif mah modelkeun bener-bener dalam urang dalam langsung praktekna urang langsung aja ngomongna telanjang. Ngewe ustazah gitu. enggak Ulah gitu. Ulah diomongkeun lah dina heueuh ge. jadi begini Pak ustaznya enggak ada nih. Pak ustazah. boleh lah Bisa lah, Bu. Oke lah. jadi kia bro tong dipotong ya dipotong di kosan nih kan masuk kan mahasiswi gitu bareng sama gua lah Kenal.
Hah? Kenal. Ya mau kenal mau disebutkan ngaranna mah. Maksudnya lain mana awalnya. Kenal tentulah. Oh, kenal. Jadi bisa disebut kenal sih teman kencan orang lah gitu. Adu seks lah di sana gitu kan. Tiba-tiba jendela sedikit agak terbuka. Ya terus teman-teman di kamar orang gitu bercengkrama sikat gitu. Tak etana bener tak gitu. Jadi terdengar Berarti suara salila eta teh salila melakukan eta teh naronton ternyata. Karena mana terlalu fokus. pertama mah ngelewat pas masing-masing di kamar orang-orang berteriak si budak teh kunaon sih hajar mah mungkin tidak ngelewat dari jendela orang sedang melakukan ritual mungkin Komunal teh mulai dah. ulah seks Bro, ya kan ceritana nu sampikeun ka padeuna kudu kitu gitu. Eta kan terlalu komunal gitu. Lamun urang kieu break banget dulu. Set gitu kan babaturan urang ceritana urang rek bawa cewek cenah. Bawa cewek cenah. Bawa cewek ya. Ieu bener sungguh ya. Bawa cewek ke kosana. oke Tak masuk lah. Oh, oke lagi ceweknya oke juga nih. Cai nya bener tuh. Diajak ngobrol, basa-basi. Tapi orang henteu nanyakeun maneh jeung si ieu naon sih hubunganna kieu-kieu henteu maneh langsung keluar. Ngobrol-ngobrol. Terjadilah di dinya nona ngaranna teh chemistry sama lain nyanyi orang tiba-tiba tak udah selesai gitu mana aya gitu tiba-tiba bawa cewek deui adiknya Pak goblok adiknya Pak ternyata adiknya adiknya Pak what the fuck anjing eta teh geus lila nya geus maksudnya geus jam 2 jam lah di dinya gitu kan tadi ngomong bawa cewek iya bawa cewek itu orang teh berpikiran macam-macam nya di dinya ngobrol lila geus mulai rada ngajalur geus mulai asup tanpa orang bertanya anjing adikna cai teh aing kieu we ya sudah terjadi cai teh wah seumpama manehna tahu Bro Iqbal dibunuh di dinya kan. tapi sudah tidak perawan tidak apa-apa gitu kan diksi biasa manehna pernah melakukan hal serupa diameter soalnya jujur orang selama perjalanan hidupnya Jauh makanya mah. Jauh ya. tajam diksi Pak hanya di Sukabumi iya anu orang pengalaman orangnya soalnya orang pernah lucu ya setnya Orang pernah lucu. pernah mengalami kejadian lucu oke di jalan ada cewek oke ada cewek tak orang nanyakan alamat awal nanyakan oh alamat iya gue udah tahu aing tidak kenal manehna tidak kenal aing nama pun belum tahu sama sekali melakukan hanya karena mempertanyakan masalah alamat anjing sakieuna gitu sungguh sangat mudah kan lamun modelkeun sepengetahuan orang lamun untuk ukuran di wilayah di urang ya di dieu nya minimal kudu kenal lah 1 minggu 2 minggu lah boleh ya terkecuali maneh landasana nya dibayar gitu. Jik tidak ada naonnya ngaranna teh seolah-olah sudah kaku keraguan apa kumaha teu anjing ayo gas geus gitu wawuh lila kacau jadi anjing, jika anjing. di luar negeri emang karar itu bro. Kacau bener-bener kacau sih itu Di Dubai mah kan di Dubai mah cenah urang apal mah. Dubai ya. Dubai Mas bikin jauh ya kan Dubai. kunaon Dubai bisa sekaya ayeuna karena seks dibebaskan lain Naon. eta singkatan ngaran Dubai Pak aduh singkatan bos aduh dulu bayar dulu bayar sekarang free aduh sekaya udah ayeuna. tahu ini plesetan soalnya dibayarnya dari dulu ku orang-orang dulu jadi engke keturunan orang tehnya tinggal menikmati coba ibarat teruskan. kata Dubai terus ibarat kata Tapi serius emang orang ningali nya riset. Pacar riset teh. Jadi orang-orang di itu teh banyak kertasnya, oke kertas nomor kan itu di undian kurangkeun nomor mana kan nomor handphone mana enggak aja dikurangkeun sih. Call me lah gitu. Namun ayeuna mah kan geus aya aplikasi jeung Bumble pasti chat tuh. Sebelum nama sih kana kitu. iya paham. oke Coba Jack pengalaman apa yang tragis Tahu ka urang atuh. ya kan masih biar adil Pak udah kan nu tadi Siapa? saya main berminggu-minggu ke rumah si eta pacar orang setelah berminggu-minggu yang
kepake neneknya. Poek pak poek baik para lampu pak Tidak sengaja. Tahun 2000 jangan pernah orang 2008 2009 kejadian di urang bisa wae pan nonton bokep bokepers gitu lah. Kan namun K-popers kan parahnya bokepers gitu parah. Barisan bokep paling atas gitu kan. Wah, yang parah. Merasa bahwa dirinya tidak mumpuni gitu ya jangan menangkan yang menang lukna gitu nya tidak mumpuni yang menangkan awewe nu sehat nu muda gitu. Paru-paru sehat. Nenek anu geus sorangan di mana geus Nenek-nenek bener-bener nenek-nenek lansia. nenek-nenek geus diajar diperkaos perkara mana be aku masyarakat tiga botan cek urang teh masalah ternyata merkosa. Ayo orang positifnya merkosa kan merkosa. Ternyata Tadinya kan kesalnya orang anjing di kan di menurut desanya di desa di oh di ruang lingkup itu di riungkan di desa karena kan desa orang kene gitu. mau maksudnya tidak terjadi di kota mana Di dia domisili 2008 2009 untuk salah domisili pak aya nu kitu di urang. awalnya kesal ya ningali banget nanti gitu. Sangus apa gitu gagal kan orang seserian. lucu Terus kan cek urang teh kagok